Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Walhamdulillahi daiman bi ni'amihi 'ala khalqihi alladzi jarat bihil maqadiru bi qudratihi alladzi yugriku awliya'ahu bi biharil ma'arifi liwahdatihi wa ahadiyatihi. Wassalatu wassalamu daiman ala khairi khalqih sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajma'in. Ma'asirul ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat rahimakumullah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala jaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Qala bi kasrati qawli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para asatid, para muallim, para murabbi, para cendekiawan, para ilmuwan, sahibul wilayah, Bapak Camat, Liwah Reng-Rengan, Bapak Lurah, Bapak Dusun, Bapak RT, Bapak RW, di anggota kepolisian Kapolres Garut, bahkan sekaligus namanya singgah heula ka Bapak Kapolsek di Cisompet, sadayana Reng-Rengan anak. Wabil aula sahibul bait, sahibul fadilah, al-mukarram wal muhtaram, sahibi tarbiyah fi hadhil mujahadah ay al-alim al-alama kersana Bapak Kiai Haji Usep Nur Wahid punten pilih lepat miwah ibu, miwah putra putri, miwah sadayana para santri kum jamaah pangaosan sadayana di berbagai tempat daerah. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ngabarokahkeun yuswa sadayana, ngabarokahkeun ilmuna, ngabarokahkeun rezekina, ngabarokahkeun rumah tanggina sadayana ku Allah dihaturkeun ka sadayana. Wabil aula sahibul bait sakinah mawaddah warahmah kalayan kain kocoran hamba-hamba Allah anu dipercanten ku Allah, putra putri cucu cicit anu soleh solihah berakhlakul karimah mudia ku Allah subhanahu wa ta'ala airina panampi pangobul mantena. Hasallallahu maqasidana wa hawaijana min umurid dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibu bapak sadayana darama, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Pribados namanya sate acan tepang sareng bapak kiai, alhamdulillah sareng putra mantu mantena ngobrol heula sakedap nyaeta panginten berbincang atanapi silih taroskeun di mana kajengan teh abi di Pamijahan. Uning Pamijahan? Pamijahan Kecamatan Bantar Kalong, Kabupaten Tasikmalaya. Di dia ieu kampungna Pancen leres. Desa naon desa teh? Haur Kuning namanya. Ya Haur Kuning, teras Kecamatan Cisompet. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, ngalangkungan silaturahim anu ieu pribados ditepangkeun sareng kasepuhan Sohibul Fadilah Al Mukarrom Al Muhtarom anu kapungkur tepang di Sarohan. Ayeuna alhamdulillah mudah-mudahan diabadikeun ku Allah, amin. Sing teras dugi ka yaumul jajah sehingga ngahiji urang sadayana di surga na Allah, amin. Kadua bingah amarwata sutadi, bingah ka kiri-kiri tepang sareng reng-rengan ti aparatur pemerintah nyaeta sohibul wilayah, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, sanes-sanesna, Bapak Dusun, Bapak RT, Bapak RW, bahkan para alim ulama anu henteu disebatan hiji-hiji da teu acan kenal namina sareng Al Mukarrom di dieu tos kenal. Mudah-mudahan tepangna pribados ka dieu nyanak manfaat kangge pribados, manfaat kangge sadayana. Hapunten ka Sohibul Fadilah di haplah mubarakah pribados ditepangkeun sareng para santri santriat, para mubalig mubaligoh, para alim ulama. Hapunten ka dieu pribados sanes bade nyeblok ka laut nyaeur ka gunung, tapi tepang di dieu mah estuning we dulurna jeung dulurna ngabuktoskeun silaturahim. Mudah-mudahan urang kalbet kana pidawuh Allah anu dulurna jeung dulurna mah biasana sok dilebetan ku sakumaha pidawuh mantena wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Mudah-mudahan kalebet anak eta insyaallah Al Mukarrom wal Muhtarom li sahibi tarbiyah fi hadil mujahadah miwah urang sadayana di ieu haplah mubarakah secara syariatna ieu sadayana insyaallah tercatat hamba Allah anu mutabaah ka Rasulullah, amin. Luar biasa. Bari radius 10.000 kilo sampai Madinah Al Munawwarah, tapi cahayana ngempur ini, cahaya dohir, cahaya batin, luar biasa. Bari lamun suruh ukuran waktos mah tos 1440 hijrah. Tina hijrah na teu acan tina lahirna mamangga etang ku bapak ibu sadayana. Nah, luar biasa. Maka sakumaha pidawuh mantena al ulama warasatul anbiya, tatkala para sahabat di payunan Rasul, bapak ibu mantos semadong ka pak kiai di dia. Berarti mutabaah ka Rasulullah. Kartos. Da zamanna ayeuna mah zaman milenial. Insyaallah secara tempat tersambung. Secara tempat. Maka seluruh ruang tersambung. Tepati diutus Rasulullah angin supaya jadi rahmat ke sakumna alam eta. Maka Islam tetap sudah menjawab sebelum zaman milenial ataupun sains dan teknologi begitu hebat. Tapi sains dan teknologi teu acan ngabuktoskeun secara ruang dan tempat. Kalau waktu sudah, kalau waktu belum, maaf, ruang dan tempat sudah. Ibu mungkin aya nu dikantun ku kakek ataupun nenek aya nu 50 tahun, aya nu 60 tahun. Bapak mungkin aya nu dikantun ku rama aya tos 20 tahun, aya nu 10 tahun, rupi-rupi. Bisakah Bapak mentelepon
ayahanda yang sudah meninggalkan kita umur 30 tahun. Halo Bapak, Assalamualaikum, kumaha di alam barjah Bapak keayaan. Terus tiasa jajan, laras. Tapi lamun teras ku urang diteliti sirna Al-Quran, sirna ketauhidan, maka sudah memperlihatkan ketersambungan Bapak dan Ibu kepada yang sudah meninggal ratusan tahun, bahkan ribuan tahun. Buktosna ku Bapak diimani, buktosna ku Ibu diimani. Bapak cinta ka Rasul namanya sabaraha wihan, dikumandangkeun sholawat ku kori urang sadayana, ku para santriin para santria teras dikumandangkan. Itu tanda ketersambungan ruh Bapak bersama ruh kekasih urang sadayana Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di bulan anu ayeuna, tahun anu ayeuna, ieu ekspresi pasantren, ieu ekspresi Sohibul Fadilah nuntun nuyun kasadayana, mengajak urang salam takdim takrim kajungjunan ngalangkungan dina wengi anu ayeuna tos direncanakeun ti sababaraha waktos kapengker. Alhamdulillah ayeuna tiasa kabiruyungan kalayan keng panghaturan timantena, dan insya Allah dari mulai niat Pak Kiai, dari mulai niat santriin santria sudah tersambung bersama Baginda Agung Habibana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Islam ya'lu wa la yu'la, insya Allah. Walaupun secara ruang sudah dari dulu, baru sekarang zaman milenial, namanya abdi di Bayongbong kenging telepon WA langsung trigi dari Jerman namina Dr. Emma, di Singapura namina Dr. Abdul Jalil, di Malaysia namina Dr. Jaki Nur Anwar, punten masalah eta sadayana tersambung. Dan waktu itu juga sudah tersambung, maka tinggal mana ruh kita yang mudah-mudahan tersambung sampai lahutiyah. Amin. Eta kadua. Nu kadua sholawat Bapak, sholawat Ibu sekaligus nakdimkeun nakrimkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilahirkeunana kalayan dilahirkeun naon anu dilahirkeun ti Kangjeng Nabi, ku Bapak disambut, ku Ibu disambut. Maka insya Allah tersambung frekuensi Bapak, frekuensi Ibu bersama channel dan frekuensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang jauh tak terhingga, padahal dekat tanpa batas. Jauh tak terhingga sehebat apapun yang dibacakan oleh Bapak dan Ibu, kalau di dalamnya belum iman kepada Allah dan Rasulnya, tidak akan sampai. Tapi dengan kekuatan modal iman, Islam, ihsan dalam kolbun Bapak dan Ibu, maka tatkala Bapak sareng Ibu maksad bade ngadugikeun aosan sholawat oge, langsung tersambung. Inilah maha dahsyatnya dinullah, dinul Rasul, agama Allah anu dilungsurkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga urang sholawat hoyong barkah pribados oge. Shallu ala nabi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Badi disunaannya, tapi sunah takdirul kalamna insyaallah makosid sadayana mudah-mudahan kacanak. Amin. Dintenan akhir pamugi abdinya rengan salira, sareng Ibu Rama abdi ngiring ka anjeun Rasulullah. Ya Nabi ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika.
Sholawatullah alaika. Guru-guru urang idrok ku urang tasawur ngimplang ti guru dinia duru sanawiyah sampai guru-guru sadayana bapak ibu sadayana sanak dalam doa bapak dan ibu. Dintenan akhir pamugi abdi nyarengan salira sareng Ibu Rama abdi ngiring ka anjeun Rasulullah ya Nabi. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Urang sareng marhaban marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban jaddal husaini, marhaban marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban jaddal husaini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nu kadua kaapresiasi ku salah sawias ulama ubillah, ulama ul ilmi, Said Syekh Usman bersama Syekh Alawi Al-Maliki dan berbagai muridnya dari berbagai pelosok negeri termasuk di Indonesia. Ziarah ka makom Rasul Hujratus Sarifah nu di Madinah. Ternyata begitu jaroh rombongan sadayana mengumandangkan sholawat sair-sair anu bersifat nakdimkeun nakrimkeun Rasulullah. Sadayana sholawat. Tiba-tiba Syekh Usman terbuka hijab. Kalau dimensi tauhid ataupun tasawuf dibuka hijab ku Allah, inkisab mukasafatul ghaibi ataupun mukasafatul yakin. Ternyata dibukakan hijab ku Allah bahwa ternyata di sakuriling bungking Rasulullah berjuta-juta umat, semuanya pecinta Rasul dan semuanya banyak sekali dari berbagai negara. Ternyata terbanyak. Syekh Usman kaget, ini dari mana? Kok paling banyak sekali? Ternyata Eropah sanes, Timur Tengah sanes, Afrika sanes, terus ditaroskeun ku Syekh Usman. Ya Habiballah, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Dupi ieu sadayana anu ngurilingan di payun salira sadayan. Payun pengker tengen kiwa. Ieu sadayana saha ya Rasulullah. Saur Rasulullah, ieu sadayana nu dihareup kaula tukangeun kaula tengen kiwa kaula sadayana pecinta kaula. Jeung kaula ge cinta ka maranihanana. Tapi dupi itu anu langkung seueur, ya Rasulullah di mana? Kumaha wala Rasulullah? Itu yang paling banyak yang mencintai aku dan aku pun cinta pada mereka. Dan terbanyak lagi itu dari negara ataupun bangsa yang berlambang merah putih. Disebabkan merah putih mana Pak? Indonesia. Aya kan di antara bendera sadunia itu anu sama merah putih, tapi mayoritasnya bukan Islam. Mayoritas yang muslim Indonesia. Alhamdulillah geuning kaangkeun sholawat Bapak Ibu. Insya Allah yang terbanyak itu kumpulan itu termasuk pesantren yang ada di Pancen ini. Amin. Tercatat, moal dimemorekeun bageus, moal diapilainkeun, tetap ieu tercatat sebagai hamba Allah anu mutabaah ka Rasulullah, bahkan pecinta Rasulullah. Tanagana, hartana, ruang jeung waktuna ieu ridho demi meraih kecintaan, cinta anu abadi. Sabab cinta ka Rasulullah mah dilebetna cinta karena Allah.
insyaallah maka nalillah yabqa naon wae nu di jerona aya karena Allah mah kekal insyaallah. Bapak ibu nyandar ka Allah, emut ka Allah, cinta ka Rasulullah abadi moal dimomorekeun. Kalaupun nun jauh di sana mereka memiliki inten berlian seluas pantai lautan, kalau di mana laut di atas kilul hija aya di mana laut dina ilmu fikih oge. Ieu ge dina ilmu tasawuf. Kalau seandainya mereka memiliki uang triliunan dolar ataupun intan berlian, lalu Allah bukakan apa? Falau alima al kafiru bisirri la ilaha Muhammadur Rasul, Allah bukakan rahasia kebenaran la ilaha illallah dan Muhammadur Rasulullah, maka farrobillah mereka tidak akan kufur pada Allah kalau seandainya Allah membukakan, karena Allah berkehendak sekehendaknya. Maka mereka kalau dibukakan kemahabenaran Allah mengutus Rasulullah kepada mereka yang memiliki uang triliunan dolar, sungguh mereka akan tergopoh-gopoh datang ke sini. Akan tergopoh-gopoh datang ke sini dan mau beliau apa yang ada di lubuk hati bapak dan ibu itu. Sebenarnya berani menyenandungkan solawat, bari dina kaayaan peuting, bari dina kaayaan hujan ngecreknya, bari dina kaayaan serba serbi luar biasa karena ada cinta. Tapi apa sih yang ada di dalam bapak itu? Nah, lalu dibukakan, mesti mereka tergopoh-gopoh ingin menukarkannya. Dan kalaupun mereka misalnya datang ke sini lalu mereka kata bapak dan ibu, tunggu 20 tahun baru kamu akan mendapatkan, tunggu 50 tahun, sungguh mereka dengan sukacita akan menunggunya. Tapi orang, bapak, ibu sudah mendapatkan warisan dari Al-Mukarram Al-Muhtaram, dari ayah bunda ibu, dari guru-guru ngaji bapak ibu. Alhamdulillah, luar biasa. Nikmati kene ulak can bagja diri, urang can kabagian pesawat, urang can kabagian mobil mewah. Tenang, ibu sudah mendapatkan yang akan mengabadikan ibu di sisi Allah, yang akan mengabadikan ibu ampunan Allah, yang akan mengabadikan ibu ridho Allah, yang akan mengabadikan bapak rahmat Allah. Karena dunia ini hanya sementara, tidak ditinggalkan, meninggalkan. Betul Pak? Sanes berarti tekeng gaduh dunia, awas natijahna. Mudah-mudahan pribalos ka dieu pasantren sing langkung megah, amin. Sing langkung berkah, amin. Jalana mudah-mudahan sing di hot mic, amin. Mudah-mudahan doa wangi ayeuna doa sadayana diaminan ku sadayana telami gurudug teu ti kabupaten. Kalau sana aya bapak camat, mudah-mudahan doa pak camat, doa bapak ajengan, doa abdi sadaya dikabul, amin. Keun da hayong, mudah-mudahan Allah ngabulkeun. Wa Allah dikabulkeun. Semakin megah, semakin hebat. Siapapun yang andil di tempat yang mulia ini, hartanya, tenaganya, pikirannya, apa saja sungguh akan diabadikan Allah Pak. Karena ini untuk umat, karena ini untuk keselamatan umat dunia dan akhirat, insya Allah. Mudah-mudahan doa Allah ngabulkeun. Mudah-mudahan kan muka 2 kali nama tepang di dia terus lemas jalan, amin. Sanes abdi demo sanes. Ieu mah kahoyong, mudah-mudahan dikabulkeun ku Allah, amin. Kahoyong. Seueur diijabah ku Allah. Tos eta keuntungan anak bapak ibu bersolawat, maka cirina cinta ibu, cirina cinta bapak, cirina cinta sadayana. 3 nya hiji urang mudah-mudahan dipasihan cinta ke Allah, amin. Nu kadua mudah-mudahan urang dipasihan cinta ke Rasulullah, amin. Nu katilu mudah-mudahan Allah maparinkeun cinta ka diri urang pribadi, amin. Tapi anu muwafaqah sareng cinta ka Allah jeung Rasulna, insyaallah selamat dohir batin, selamat dunia akhirat. Cinta ka Allah, maka Allah ngahaturkeun pidauhna, fadkuruni adkurkum. So eling ka kaula, niscaya kaula eling ka ranjeun. Elingna Allah ka urang mah teu disuhunkeun getos aya. Ieu nu ngempel sadayana terbaik ciptaan Allah, teu aya tandingna.
wajah bapak wajah ibu sadayana dibanding makhluk-makhluk Allah yang lain. Lamun surdina istilah hikam nikmat ijad, nikmat diayakeun ku Allah. Untung urang dijadikeun jalmi. Na teu kareret ku urang eta pepohonan, na teu kaeret ku urang bebatuan, nya teu kaeret ka urang ku urang terus binatang melata, ikan di lautan, semua yang Allah ciptakan adalah penopang untuk menyempurnakan, melengkapi kemahadahsyatan ciptaan Allah dengan menciptakan manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Repek karena diri urang, untung urang teu dijadikeun orai, laras. Untung urang teu dijadikeun domba. Tah, mulai rek syukur ka Allah, laras. Sabab ering karena diri. Untung urang teu dijadikeun untung urang teu dijadikeun bebatuan, untung urang teu dijadikeun ikan. Maka dielingan dina kitab Johar Tauhid, pantur ila nafsika summan takil li alami ulwi summa supli tajid bihi badi al hikam lakin bihi koma dalilul adam. Lah kitu judul nama kabeh oge distagrakeun kamuliaan ku Allah keur manusia. Sok reret heula kana diri urang, pandur ila nafsika. Dina salira urang kajian suku 2 lempang, tapi urang mah tetep normal, laras. Me ngoronan 4 suku jeung pananganan atau jeung leungeunna, laras. Doma 4, tapi tetap tidak sempurna seperti manusia. Mata datang bapak ibu ngaliwat lamun ka dalam ngorosok eta teh ulah kaget bisi manehna sieun ningang sabab bapak 2 sukuna padahal sempurna. Kartos eta sadayana nikmat diciptakeun urang jadi manusia. Sok bapak sagala bubuahan diciptakeun jang bapak, tomat bonteng, kemeli, kentang segala rupa jang bapak. Laras ahli pertanian mah ditaliti trek tomat kieu cara melakna, trek kieu cara supaya suburna. Tapi aya oge anu tanpa perhatian di dapur ieu tomat geus buruk babetkeun ku bapak, dialungkeun, tapi tetep jadi deui eta tomat, renung jadi buahan deui, diara deui ku bapak buahna. Laras, bapak syukur nama tomat, mikiran tentang tomat, tapi tatkala buah mah dicokot deui ku bapak, cokot deui ku ibu. Durian sikina alungkeun jadi deui rentul. Begitu dimanjanya manusia di sisi Allah. Maka tatkala fadkuruni adkurkum, sok eling anjeun ka kaula, niscaya kaula luwih anjeun. La ilaha kadinya bageus. Eta cinta ka Allah. Sapagodo sareng dimaulidikeunana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tatkala Rasulullah diperintah serukan risalahku, jangan sembunyi-sembunyi, maka Rasulullah pergi ke pasar Ukad, pergi ke Jabal Gubais, pergi ke berbagai tempat-tempat ramai. Rasulullah lalu menyerukan, ya ayyuhan nas inni Rasulullah. Lalu dina Al-Quran, inni Rasulullah ilaikum jami'a. Ayat dina hadis, inni Rasulullah ilaikum. Qulu la ilaha illallah tuflihu. Ucapkeun ku anjeun kabeh la ilaha, bahagia anjeun, sukses anjeun. Lain lata, lain uja, lain habalul a'la, lain manata, lain eta sembahan anjeun berhala anu 360 nu ngabreng-breng di deukeut Ka'bah, lain eta mah teu bisa usik, teu bisa malih. Tapi dat anu kulillah khaliqu kulli syai'in wa huwal wahidul qahhar. Tapi dat anu kudu diucapkeun ku anjeun Adam, Idris, Nuh, termasuk terakhir habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagungan Allah sakabeh perkara. Khaliqu kulli syai'in, sabab mantena anu nyiptakeun sanes kanten perkara. Lain bulan, lain bintang, lain matahari. Teu aya hiji perkara oge anu berhak menyandang sebagai Rob, sebagai Tuhan, kecuali dat laisa kamitslihi syai'un, anjeunna Allah. La ilaha paingan pidauh Kangjeng Nabi, afdalu maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Pang agung-agungna, pang mulia-muliana, pang abdol-abdolna
nuku kaula diucapkeun jeung ku Nabi samemeh kaula ti kawit Nabi Adam dugi ka mantena nu jumlah 124.000 nabi dan rasul teu aya deui iwati la ilaha illallah. Teras mihaturkeun deui mantena jadidu imanakum beuteung imaran alanjeun sok aya bengkok si lemahna sakapeung maka bawa ku nafsu laras kabawa ku sakaba-kaba ka iri kucik balik deui bageur ka Allah. Jadidu imanakum beuteung iman anjeun kabeh. Sur para sahabat sadayana qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, kumaha carana ngawetihkeun iman abdi sadaya ya Rasulullah? Pidawuh Rasulullah qala bi kasrati qauli la ilaha. Tos eta sepakat umat Islam sadayana bade madhab mana wae ge sepakat intina mah kalimat tauhid mah eta la ilaha illallah. Kunaon akang make disebatkeun di datos uningan muhun ieu mah kan ciri imutan leres ngaranna ge dulurna jeung dulurna ngan urang taros la ilaha illallah nu dibaca ku urang tos di dimensi mana margi sebagian ulama ngabagi aya dzikir adat aya dzikir ibadah aya dzikir mahabbah aya dzikir makrifat gitu sok urang taros urang lamun dzikirna ruhna bapa tos dina mahabbah makrifat maka salatna ibadah hajina puasana sagala amal perbuatanana bakal dumasar kana mahabbah jeung makrifat. Mudah-mudahan ku urang sok diraraoskeun ku urang sering ngaoskeun la ilaha illallah la ilaha. Nah, terus ngan ieu ari hayalan ngembara laras ngembara ka mana-mana diucapkeun ku urang la ilaha pas tatkala pembagian snack mulai jalan dibaca tetap sehat tetap tajwidnya baik la ilaha illallah la ilaha illallah ngan geus pembagian snack jalan mah nah eusina endog gitu la ilaha illallah aya tempean gitu la ilaha illallah piraku teu make dagingan la ilaha illallah sok aya praosan eta keuni mong jujur we laras namina muhasabah jadi mengevaluasi diri kita sebelum dihisab nanti. Tapi suruh para ulama ubillah lamun geus muhasabah terus di dunia tuluy urang ngangkeun lepatna urang karasa urang geuning tebih ka Allah insyaallah di akhirat mah kantos dihisab. Amin. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun. Tuluy geus kitu la ilaha dipake salat. Di salat mah geus salat adat. Dibaca aya ngaran salat surah ilmu fikih naon muftatahatun bitakbiri wa muftatamatun bi taslimi dikawitan ku takbiratul ihram diakhiri ku awe salam atanapi ucapan salam salat urang kumaha usolli fardhul isya'i arba rakaat mustaqbilal ka'bah makmuma lillahi ta'ala Allahu akbar dipeureum-peureum hayang antem dipeureum-peureum hayang nyambung ucapan jeung ingetan begitu bar lain eksistensi akbariyah Allah nu karasa dina jiwa urang tapi bar kalah buyar ingetan ka mana ucapan ka mana laras Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan ger aya gogoda dihareup make baju make ditulisan jeung ayeuna udah usum ditulisan jajaran kadua di urang jajaran katilu dibaca di dinya hadiah Ajinomoto nah mantung kabaca langsung red kabelah kenca hadiah jarum coklat kabaca aing tukang baso aing tukang ngarokok nah hadiahku si itu aing iraha itu nu dibaca wajah tu wajhilillah di patoros samawati wal tuh geus beres bacaan eta Fatihah hiji deui ka mana ngalayang keneh pikiran da culang cileung sugan aya almanak naon di masjid dibawa dibaca deui kabeh leres terus kabaca kabeh eta saeutik deui siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah eta ngembarana pikiran siah ngembara ngojok-ngojok keukeuh ngadon pleng teh ka impleng sagalana ciriditan genep bulan deui kabawa tuluy dihitung keur harita sabulan sakieu aing bakal meunang moal salagi 4 bulan deui sakitu geuning tuluy kabawa eta osok praosan itu aya di Bapak Ibu osoknya tak eta teh panyawat diri ngan wajar
wajar kan baik da manusia kabeh biasa wajar ngan teu wajar ari saumur-umur teu balik-balik terus teu wajar urang geus sabaraha puluh tahun hirup di alam dunia can pernah balik ka Allah ruhna jiwana ira harek balik ka Allah ayo we kana bayangan jeung hayalan ke bawah nya diri teh kitu beres we urang salat kan ari salat teh hikmahna teh naon sabada salat teh inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar sanyanyana salat teh mampu mencegah fahsya jeung munkar ari salat urang geus teu mimiti nempo eta tulisan diakhiri jeung pinuhna eta sabaraha bulan deui kiriditan leres matak culang cileung beres jumaahan beres naon oke culang cileungna lain culang cileung neangan cenal urang neangan cenal leuwih alus da balik kudu alus nu datang mah kudu mawa nu goreng oke balik nu alus itu ngan hanya ka jadi kana senal nafsir keurana leres diantawisna insyaallah nu error eta geus mal aya zaman ayeuna leres moal aya mulai nu ngaku bihaqi la ilaha Muhammadur Rasulullah teras lempang ka jalan ibu bapak salatna salat adat dikirna ge dikir adat sholawatna ge sholawat adat nempok ka jalan aya nu ngomong sorangan surak seuri sorangan diilik-ilik nyekel HP ente leres tapi cungar tengir sorangan ngomong sorangan maka bapak jeung ibu bakal monis ka eta jalma tuh jalmi teu damang leres wah hebat keneh ngomongna ge karena sopan tapi nu dedeg mah kumaha lain teu damang ngomong tuh jelema gelo nya jelema gelo ngomong sorangan sadar sabab monis gitu bapak sadar apa yang diucapkan dia tidak nyambung dengan ingatan leres eta karena hilang akal leres dipikir-pikir sadar ke sholat isya nu kamari ke sholat isya nu tadi batur mah ngomong sorangan surah seri sorangan da pugu ge keur hilang akal teu kataklif hukum syarat teu sholat teu doraka leres pak buka aurat ge teu doraka da ngaranna ge jalma nu hilang akal leres ari rep kana diri urang pribadi urang mah geuning nyamung ngomong jeung pamajikan nyamung ngomong jeung tatangga nyamung ngomong jeung para ulama nyamung ngomong jeung balarea ge nyamung tapi aneh bin ajaib kunaon waktu salat urang kudu fokus ucapan ingetan jeung perasaan kehadirat Allah nu maha sagala-galana teu nyamung leres teu nyamung turuy we ka ditu mah aya nyelekei hate jadi we ngaku geuning Gusti itu mah hilang akal gelo nage gelo kenging kahormatan teu naon-naon teu ngalaksanakeun salat teu jadi doraka ari abdi ieu salat si salat tapi teu nyambung ka Gusti maca doa si maca doa tapi teu nyambung ka Gusti berarti abdi mah leuwih gelo daripada itu leres ngan kunaon teu ngaku gelo dina dirina kunaon teu ngaku salah ciri keur gelo keneh sok bapak tanya nu gelo mana gelonya mal ngaku surah seuri paling nage laras ngaku tapi jalma nu geus cager lamun ditanya bapak kantos gelo abdi mah sakian tahun gelo teu emut di itu teu emut di ieu belum we ta eta jalma ge cager sabab ngaku gelo laras ari urang disebut gelo wow beuleuh sak gobang kabuyutan laras bapak disebut gelo ka Ka'bah tapi dalam dimensi tasawuf mangga bari dia suci ka Allah ternyata diri lebih gila daripada yang lain menganggap gila karena ini diri tah kode gila tina jangkarna dina diri insya Allah teu kudu ka batur ge da eta mah penyakit diri ari penyakit diri diobaranana ulah ku batur kudu boga diri amin bihaqqi la ilaha nyamung ka ditu nama jadi dikir ibadah nyamung ka ditu nama jadi dikir mahabbah rasa cinta ka Allah alladzina amanu asaddu hubbalillah jalma-jalma an iman anu banget cinta ka Allah maka dikiatan macam itu nama innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum mestina jalma-jalma nu iman sejati di mana disebat jenengan Allah ku dirina mesti ku dirina atawa ku batur mesti bergetar jiwanya rasa rumasa dirinya loba lalawora menghadap ke Allah rasa rumasa dirinya loba nukang ngomong ke hadirat Allah berang penting terus berjalan tapi kita abaikan semuanya
Rarasaan marek abadi hirup di alam dunia moal aya geusna rarasaan walaupun teu ngaku kitu tapi rasa kuat jeung karakter dina diri. Anu akhirna batur mah salat urang teu hayang salat. Kitu sabab naon? Sabab teu aya dalam jiwanya bergetar rasa kita hamba Allah Rabbnya, maka rasa dipanggil ku Allah lamun dina perkara sesuatu anu dikumandangkeun melalui ayat-ayat Allah Al-Qur'anul Karim. Mudah-mudahan Allah ningkatkeun derajat urang sadayana. Amin. Eta bageur mudah-mudahan. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Seperti tadi qori nutukinten luar biasa menggetarkan jiwa urang. Di mana dibacakeun ayat-ayat Allah ku dirina atawa ku batur mesti tambah iman, sareng tambah tawakal ka Allah sebagai Rabbna. Ya Allah, mudah-mudahan dilungsurkeun kana dada-dada abdi sadayana. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah la mawjuda illallah di dieu ieu ayeuna abdi tapak damel Allah la ilaha illallah la ma'buda illallah nadamel Allah nu ieu abdi bakti kadat Allah la ilaha illallah la maqluba illallah dipidamel kalakuan pedah paren tahdat Allah la ilaha illallah la maksuda illallah dipidamel kalakuan malaridho nadat Allah la ilaha kadinyakeun we lempeng sok ibu bade di bumi mangga bade di musola mangga bade sareng al mukarram mangga ibu dikir la ilaha illallah di bumi nyalira tetap dipandang malaikat Allah madaian ilallah. Bapak dikir bade di musola bade di masjid nyalira seueur kantenan tetap bapak sareng ibu tercatat da'ian ilallah la ilaha. Abdi kantos di Hongkong dikir berjamaah. Kenapa orang yang tidak beragama mereka ngupingkeun ngabanungan teras dongkap tos dongkap itu anjeunna Pak minta apa yang diucapkan tadi, terus ada penerjemah dipasihkan terjemahnya. Pada waktu itu pun alhamdulillah dia minta masuk Islam dan langsung minta syahadatain. Itulah dasarnya. Maka tatkala ibu la ilaha sungguh bukan hanya di ruang lingkup Pacen, Garut, Jawa Barat, bahkan dikir ibu seluruh alam Buana Pancatengah sudah tersampaikan. Terus semakin kuat ingatan ibu, ingatan bapak, maka ruh ibu terhantarkan. Semua semesta yang Allah ciptakan, Allah memperkenalkan yang berzikir ini adalah hambaku yang aku cintai. Amin. Lalu makhluk-makhluk yang di muka bumi ini mengakui. Karena memang malaikat Allah yang dipimpin malaikat Jibril sedang mengumumkan untuk malaikatku. Kata Allah, umumkan Jibril bahwa aku cinta kepada pondok pesantren Pacen. Amin. Mereka sedang mentauhidkanku, maka aku pun membenarkan. Maka umumkan, memang aku cinta pada mereka. Mana pidato Allah? Yuhibbuhum. Allah cinta pada mereka. Karena apa cinta Allah pada mereka? Karena wa yuhibbunahu, karena mereka cinta kepada Allah. Pak, abdi kantos di Bali ngadugikeun tentang syahadatain.
lah teu ngawonkeun agama nu sanes biasa we urang komunitas urang la ilaha 3 orang 2 perempuan 3 laki-laki lalu terseok-seok dia minta syahadat wallahu alam tidak kenal dan tidak pernah kita menjabarkan yang sedemikian sebagaimana ke para mukminin mukminat kieu lalu mereka ini wallahu alam itu. Terus di kota bumi Lampung namanya Hengki Saputra, dia beragama non muslim tidak seperti kita, tapi tatkala dia mendengarkan tiba-tiba masuk masjid langsung dia ikrar minta syahadatain itulah. Terus yang keempat di Bekasi di Masjid Al-Muqarrabin mengamalkan kalimat tauhid la ilaha, dia masuk masjid lalu minta syahadatain dan langsung belajar dengan tekun dan akhirnya sekarang alhamdulillah aktif muludan, aktif ikuti bersama-sama berjamaah dikir dan sebagainya banyak Bu. Yang ke-6, ke-5, ke-7 di mana? Dan pernah saya disuruh tausiah di Gedung Samudra. Mana? Gedung Samudra di daerah Gedung Samudra di daerah Gedung Samudra di Jakarta Utara dan mayoritas non muslim, tapi tergopoh-gopoh menyusul kami yang ada di Tasikmalaya lalu dia minta syahadat namanya Luis Winardi, Masya Allah. Yang ke-10 lah di Palembang di jalur 17 ayat anu kene suami istri, suaminya tetiasaeun carios tunawicara, istrina tetiasaeun nyarios lucu urang mah pireunya tunawicara. Lalu kelompok kita ya bagian dari umat Islam berbicara la ilaha illallah la ilaha. Lalu mendekat, setelah mendekat dia minta juga apa yang dibacakan tadi lalu dikasihkan kepada mereka. Lalu saya tanya kepada tetangganya yang bisa memahami tentang dia, lalu kata tetangganya bagaimana? Wah baru nangis Pak, nangis eta anu tunawicara gua. Bagaimana? Paham nggak? Kata tetangganya, ditanya oleh tetangganya, luar biasa dahsyatnya surah Anjeun bari nangis aja. Abdi naudzubillahi min dzalik nyarioskeun di dieu sanes maksud naon hoyong doa ti al-mukarram jeung ti sadayana luar biasa anjeunna. Isin urang lain kalah pumede ngaku Gusti ari abdi capeta ngobrol jeung anu tidak merasakan kehadiran bahwa Allah Maha segala-galanya, tapi dia baru 1 kali saja diucapkan kalimat la ilaha merasakan bergetar jiwanya, mengakui bahwa diri adalah hamba yang sangat lemah hina di hadapan Rabbnya dan mengakui kemahaesaan Allah karena Maha segala-galanya. Maka isi bari teu tiasa nyariosna sapertos bapak ibu. Coba ucapkan suruh ibu bapak mah la ilaha. Itu testimoni yang pernah kami jalankan dan di tempat-tempat yang lain. Lalu ke Guangzhou dari Hongkong 3 jam pakai bis. Dari sana terbang menuju Thailand ke Cat Eye. Di Cat Eye dan Yala pun ada yang menerima. Setiap ada yang begitu, ada aja yang masuk Islam. Alhamdulillah. Dirinya meluncur ke Malaysia, Bukit Kayu Hitam. Pertama Kedah, teras Selangor, teras Johor, kan itu olah ke Singapura, ngalir dari KL, ibu kota Malaysia. Itulah kebenaran kalimat la ilaha. Bagi orang-orang yang mengimani semakin yakin. Terus Muhammadur Rasulullah. Eta bagus. Maka dalam perspektif tasawuf ada zikir yang diucapkan, ada zikir yang diingatkan. Zikir anu diucapkan kalimah inti na abdul dzikri la ilaha, yang diingatkan adalah tidak ada yang tahu satu orang pun kecuali dirinya dengan Allah yang maha tahu, dinamian zikrul khafi. Maka surah Rasulullah adzikru la tasma'uhul hafado yazidu ala dzikri tasma'uhul hafado bisab'ina dzikran. Ari dikir nu teu kakupingeun ku malaikat hafadoh bageur sareng dikir anu kakupingeun ku malaikat hafadoh unggulna 70 lipat ganda. Karena apa itu dikir?
Karena itu adalah nur min nuri jamalihi. Nur Muhammad yang dari nur jamalnya Allah. Maka kapasitasnya tak terhingga dalam unsur ilmu kimia. Daya luncurnya jauh tak terhingga karena kapasitas tak terhingga. Maka setiap makhluk tatkala ingin wusul ilallah, ingin sampai cepat menuju Allah, maka berlabuhlah dalam kandungan makna ketauhidan itu. Insya Allah saat itu pun juga Anda berlabuh di sisi sang pencipta semesta alam. Mudah-mudahan kapungkur Sayyidina Ali sebagai mantu Rasulnya, mantunya saudara sepupunya sahabat Rasulullah, ya Khulafaur Rasyidin. Kumaha eta kamertua naruskeunana mantu yang baik, eta naruskeunana lain naruskeun sawah, lain naruskeun mobil. Sayyidina Ali sanes naruskeun kuda, tapi nu ditaruskeun ya Rasulullah kaifa aqrabut turuq ilallah. Wahai utusan Allah, kumaha carana hoyong anu langkung caket dugi ka hadirat Allah. Maka saur Rasulullah alaika bimudawamati dzikrillah, ataupun dalam hadis lain alaika bimudawamati la ilaha illallah. Pamibade tinggalian kitabna Anwarul Qudusiyah atanapi Tanwirul Qulub biasa oke Qomarul Huda mangga sanes-sanesna dalam perspektif tasawuf mangga akhirnya. Itulah maka Sayyidina Ali terang kumaha ngasih teh acara mah anggar Sayyidina Ali ge rada talete ka Rasulullah. Ya Rasulullah eta mah sayeuna terus pada tariasakeun ngaoskeun eta mah saur Rasulullah lamun ditimang misalnya lamun ditimang bumi jeung langit hijikeun hiji timangan terus la ilaha illallah di hiji timangan mesti la rojahat dihina mesti la ilaha illallah ngunggulan kana sae kumaha langit jeung bumi nyapu kurek teu ngunggulan kumaha dan kaduhna eta mah la ilaha kartos tos. Nabi Musa kantos ke Allah gitu, ya Rob, ya Rob, bagaimana caranya aku yang lebih cepat menuju engkau? Ya ucapkan Musa la ilaha Gusti eta mah tos salureun urang ari Musa panasaran kana sira eta amalkeun sok, rasakeun sok, buktikeun sok sagala-galana eta pidawal maka saur Allah sok we timang bumi jeung langit kitu. Nya akhirnya aku Sayyidina Ali ditaruskeun oge eta ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari urang mah tos katampi katingali coretanana Nabi Musa itu Sayyidina Ali itu urang mah urang nuturkeun ka Rasulullah. Amin. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Cinta ka Allah nya nuturkeun Rasulullah. Kumaha kang lamun teu nuturkeun Rasulullah wah bakal dipeleset. Bade sadayana ahli tasawuf, sadayana ahli thariqah tetap mutabaah ka Rasulullah. Karena Syekh Junaidi Al-Baghdadi, kalau kita berthariqah tanpa mutabaah kepada Rasulullah seakan-akan agama milik kita, kekuatan milik kita malah nepi salilana. Sabab at-turuq kulluha masdudatun illa man iktafa asar Rasulillah sallallahu alaihi sakabeh thariqah anu beramal thariqah bade sajiliyah bade rifaiyah bade qadiriyah bade naksabandiyah bade satoriyah bade alawiyah bade al-hadadiyah bade khalwatiyah bade naon bae tetep bageur kabeh oge mutabaah ka Rasulullah. Tanpa mutabaah ka Rasulullah semuanya akan terpeleset. Maka kita di Maulid Rasul yang kita ingat sekarang, yang kita ekspresikan sekarang sejak tumut patuh mutabaah ka Rasulullah. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salamullah ala yasin Habibillah tawassalna bibis wa bil hadi Rasulillah wa kun hidilillah bi ahlil badri ya Allah.
Perang Badar, maka sholawatnya populer sekali. Kalau dilihat tafsir-tafsir yang agak tebal, betapa dahsyatnya itu kejadian, betapa mengharukannya. Karena jumlah sahabat Rasulullah waktu saritan mengiring ke Badar, saur para sejarah ahli sejarah, kirang langkunglah 313. Tapi kafir Quraisy yang dipimpin, ya Abu Jahal, Abu Lahab, CS, ya bersama sekutunya 1000 lebih. Tapi dikengingkan ku sahabat Rasulullah, kemenangan gilang gemilang yang dicapai oleh ahli Badar. Kumaha fakta kenyataan di antawisna sejarah aran tengah. Silih sampeur hayu pulan bin pulan Rasulullah sedang menunggu di Badar, hayu urang nya hayu mangga antosan sakedak. Tapi teu acan lungsur-lungsur eta sahabat di antosan kunaon anjeun dilatih. Ieu batur geus menuju di Badar. Oke. Ngadaguan heula pun bojo bobo. Kunaon bobo itu ieu eueuh pakaian manehna rek kaluar orat ek nyium samping pake nutup orat dia mau ikut perang Badar. Bapak mah di dieu sakirangna samiskina oge moal aya insyaallah tetep di bumi gaduh 2 deui mah leres. Aya nu gaduh 3, gaduh 4 rupa-rupa. Tapi geuning para pejuang, para mujahid luar biasa, para syuhada luar biasa. Tegaduh itu, tegaduh ieu. Henteu sadayana nyanak pedang Pak, perang Badar teh. Henteu sadayana nyanak tombak, aya nu nyanak tombak, aya nu henteu, aya nu nyanak bedog, aya nu henteu. Tapi pertolongan Allah ngaturkeun. Sabab imanna membaja terus kokoh dalam jiwanya. Karena Allah parantos neguhkeun di dunia, otomatis di akhirat ge teguh. Yusabbitullahu alladziina aamanu bil qaulis tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah terus leguhkeun jalmi-jalmi anu iman, wabil aula sahabat Badar, sahabat Rasulullah waktu perang Badar terus kukuh dalam jiwanya. Waktu di dunia kokoh di akhirat nanti. Mudah-mudahan urang ngiring ka marantana. Amin. Ngiring dalam arti kecintaan, karidoan, kalayan urang oge karelaan urang ngiring nanjeurkeun agama Allah sakamampuhan anu ku Allah diaturkeun ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang dipasihan kakiatan istiqomah, amin. Kakiatan berjuang, sekecil apapun berarti dibanding ngalamun. Leres, dibanding ngahayal, bade saperak, bade 2 perak, bade kagungan tanaga, ngomekeun eta naon, cukang, bade naon, tapi ieu unsurna kabeh untuk menuju ke pesantren, untuk menuju ke madrasah, insyaallah semuanya moal dikecilkan di hadapan Allah, tetap akan diabadikan bihaqqi la ilaha. Maka saur Rasulullah, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Saha wae eta mandi di jannah, bade bapak-bapak, bade ibu-ibu, bade aki-aki, bade nini-nini, bade pamuda, bade pamudi anu cinta ka kaula nya buat babarengan ke di surga. Mudah-mudahan urang sadayana sareng di surga, amin. Bihaqqi la ilaha Muhammadur Rasulullah. Eta bageun. Ngan yakin abdi husnudzon billah di hadapan Allah. Waktu saeuna ieu luar biasa jamaah seueur bari kena hujan ngecrek ti tadi leres Bu. Pribados di Majalengka kene wong tos ngecrek hujan. Dongkap tadi enjing-enjing hujan, conten ge hujan leres. Berarti tanda bahwa bapak-bapak, ibu-ibu henteu kairing ku cikih ka bawah ku sakaba-kaba sudah berintegritas kekuatan keyakinan iman pada Allah dan Rasulnya, amin. Jadi telapuk karena hujan, henteu lekang karena panas. Tetapi identitas ibu, identitas bapak nyongcolan, amin. Coba lamun teu aya rasa cinta, mana mungkin bapak ka dieu. Hayu urang maulidan ka pondok pesantren anu aya di Pacen nyata lain teu hoyong kuring ge salamna we ka ditu. Ieu teh karasa naon asam urat. Hayu atuh urang salat, aduh ieu rieut nyeri cangkeng. Jadi tatkala tidak ada kemauan, 1001 alasan akan datang. Betul. Nah, tatkala ada kemauan, maka akan bagaimana cara anak kuring kudu nepi ka pesantren Pacen. Gitu kan? Ya seperti bapak-bapak, ibu-ibu, mudah-mudahan ini modal dari ada kemauan, mesti ada jalan. Amin. Eta kan. Hayu urang ka ditu asam urat. Hayu urang ka ditu nyeri cangkeng. Tapi tatkala anu ngajak mah hayu, hei urang useup perlong mananya. Geuning eueuh asam uratna. Geuning eueuh nyeri cangkengna. Laras tuluy
Ibu-ibu, bapak-bapak, betapa bahagia bapak-bapak telah memasukkan anak didiknya ke pesantren yang ada di tempat yang mulia ini, khususnya umumnya di seluruh para ma'had-ma'had yang bapak ibu cintai. Insya Allah terus. Karena naon? Karena supaya terbentuk dina jiwana. Jadi we berilmu. Geus berilmu kadituna moal katipu. Ku tukang tipu. Saha tukang tipu? Nafsu. Maya dina diri masing-masing. Laras. Nah eta. Maka tatkala ngadiuk-diuk mah di majelis taklim, di pesantren, di madrasah, sak jam teh eta guling gasahan, tapi tatkala gapleh mah 4 jam teu karasa cangkeul, teu karasa naon-naon. Leres. Tuluy bapak jeung ibu oge da modal cinta maksakeun bae kajen beuteung kekerebekan da hayang dituju hoyong ridho Allah, hoyong pangangkeun Rasulullah perjuangan. Senina eta bageus. Insyaallah. Cinta Allah, zikrullah, cinta Rasul, ucapkeun sholawat, cinta ka diri pribadi nyaeta sing seueur ngaos istighfar. Leres. Supados Allah ngahapunten kana diri urang sendiri. Sok seueurkeun istighfar. Urang mah kadang-kadang demi cinta ka pribadi Allah jeung Rasulnya ditinggalkan. Tapi tatkala geus cinta muncul ka Allah jeung ka Rasulna, diri ge kadang-kadang direlakan. Contoh bapak ibu da meunah nama ieu teh radio TV, leres. Kumaha we biasa bari patongong-tongong jeung caroge, jeung bojo di dinya, tapi bapak henteu. Biar malam ini aku untukmu ya Allah dan Rasul. Mudah-mudahan melekat dalam jiwa selama hayat di kandung badan demi engkau dan Rasulmu ya Allah. Mudah-mudahan amin. Nah, jadi lamun disuruh bahasa orang tasawuf mah geus pana gitu. Pana kelas urang mah heula. Pana ari pana teh naon? Lebur diri nu muncul Allah dan Rasul. Dilebur diri kepentingan diri ieu demi ngagungkeun agama Allah, demi ngagungkeun Rasulullah, maka hadir ke tempat anu mulia ieu. Pak Camat wae hadir. Alhamdulillah. Berarti mendahulukan Allah dan Rasulnya. Ieu anggota ti Kapolres karena cinta ka Allah dan Rasulnya. Sadayana naon? Mumudahkeun padahal anjeunna ge teu saeutik mungkin karepotan. Pagawean anu sanes-sanesna anu bersifatna tiasa ya diusahakan tetap Allah dan Rasulnya dahulukan, maka tetap secara manusiawinya tetap terimplementasikan insya Allah. La ilaha. Ibu nyanak artos 10.000 berjalan menuju ke pasar, badai semeser tahu, badai meser lauk secara spontan. Tapi katingali ku ibu bahwa ieu jalma tina renghapna tina ranyudna ge katingali ieu teh nuju lapar. Ditaros ieu teh saha? Putra yatim. Ditaros ieu teh tos teu gaduh rama. Ditaros ieu teh tos teu gaduh ibu berdasarkan kejelasan dari tetangga ataupun dari yang lain. Maka katingali renghap ranyudna ge lapar benar ini orang. Ibu boga artos 10.000 rek meuli tahu, rek meuli uras naon-naon, henteu. Ridho lillahi ta'ala ya jang peserkeun. Padahal ibu ge lapar. Berarti ibu sedang mendahulukan Allah dan Rasulnya. Nah, kartos. Ibu dikorbankan, itu panah namanya. Lembur dirina untuk Allah dan Rasulnya. Dan maslahat manfaat untuk ibu. Karena ibu akan mendapatkan kasih sayang Allah yang abadi. Dan maslahat manfaat bagi anak yatim. Dan maslahat manfaat bagi negara juga maslahat manfaat. Karena apa? Karena ikut sama-sama memberikan kontribusi untuk kemaslahatan umat. Maka itulah dampak asar daripada cinta ke Allah dan cinta ke Rasulnya akan berbuah manfaat untuk dirinya, manfaat untuk agama, bangsa dan negara. Bihaqqi la ilaha illallah. Da sabab geus aya dina jiwana anu karena rasa cinta ka Allah jeung ka Rasulna. Insyaallah. Nuka obat nyaeta da urang teh moal kekal abadi. Bakal aya atosna. Sik nafsu mah nya asa bakal salila. Nah, padahal urang teh tetep bakal uwi. Leres Pak? Kaya sementara, miskin sementara, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Cantik sementara, tampan sementara,
dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Nepi karena hati nerekam karena jiwa. Berbuat sekecil apapun ikhlas lillah, hidup karena ingat kepada Allah dan mengutabaah kepada Rasulullah abadi insya Allah. Tenyandar karena diri, kekuatan karena diri bakal manfaat insya Allah. Akang abi mah tos nyeri huntung, nyeri patuangan tos sabaraha dinten bageus 7 poe atos ka menteri atos sementara. Maaf lamun bahasa akidah terus ditenggelamkan dalam ruh kolbun jiwa kita itu tetap sementara. Sabab umur manusia 70 tahun cik kurang langitmu karek sak jam setengah ini. Bari jeung jarang dah jelema di zaman umat Nabi Muhammad ayeuna mah jarang 100 tahun paling hiji 2 leres Pak. Zaman baheula zaman kaum Nabi zaman kaum Nabi sis aya 1200 tahun aya 1000 tahun. Ayeuna mah betapa singkatnya. Kunaon singkat eta umat Nabi Muhammad rata-rata karena tanda kasih sayang Allah sangat luar biasa supaya henteu lila ngahisabna marah teu loba dosa da anger kulila-lila teuing mah dosa sok muncul sombong angkuh takabur Firaun geuningan ratusan tahun muncul ngaku jadi pangeran kurasa sehat wae rasa kuat wae mah itu manusia jadi we mahjub andatihi ta'ala terhijab terhalang dari hadirat Allah Subhanahu wa taala nyaahkeun hakikat nama kaum Muhammad jeung teu jangkung hararulung rata-rata paling 2 meter ge jarang leres Pak ya naon ngaras teu tala kabur da kurang-kurang mah barada gitu-gitu kurang-kurang mah sok hayang nyejekan ka ulah teh sok sombong kurang-kurang mah tapi insyaallah umat Nabi Muhammad insyaallah seluruhnya sifatnya tawaddu amin tawaddu itulah carana disingkat supaya teu sombong lareutik supaya teu tala kabur eta kunaon rata-rata miskin keun ieu mah rata-rata secara umumna garis menengah ke bawah dari jalmi-jalmi anu lain umat Muhammad anu bahkan tidak mengaku kok kaya-kaya luar biasa keun bae kan sementara kanyaah Allah coba lamun buru bro dipantau tapi urang poho ka Allah jeung ka Rasulna anu akhirna balik mah teu bisa ditawar-tawar teu bisa dikudu-kudu teu bisa diulah-ulah kur waktu unggul anu ditantoskeun ku Allah geus waktu balik mah balik kabeh leres Pak anu akhirna tatkala si miskin betapa ringan di yaumul hisab cepat masuk surga Allah tatkala si kaya durhaka lupa Allah tapi si kaya geus syukur maka Allah lebih cepat ya mudah-mudahan ieu mah hadir sing kaya bari syukur ka Allah amin sing laluhur jabatanana bari syukur ka Allah amin sing loba hartana mudah-mudahan hek turunya ka anak agama Allah amin akhirna miluan ngadukung Pak Kiai amin milu ngadukung ieu sebarkeun agama Allah kuring man bukan seperti zaman Rasulullah Abdurrahman bin Auf Ar-Rabi pendukung Rasulullah aranjeunna ge kaya luar biasa ngan tetap Allah dan Rasulnya menjadi padoman hidupnya amin raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula la ilaha kadinya bagus so sehebat apapun urang geus waktu balik bro di juru bro dipantau di imah bola kali mak ton deui hujan bari ngecer keneh da geus dipikiran ku kamelang jeung ku kasieun kumaha lamun halodo ieu lila kuring jadi gahgar sawah padahal imah ge tonan keneh 2 tahunan deui geus dipikir hayo terus kasieun jeung kamelang teu nu dipikir eta 2 tahun 3 tahun deui padahal di imah masih numpuk tapi kasieun jeung kasoak dipikir terus teu sadar eta Ijrail rek datang 2 poe deui laras hayo mikiran 5 tahun nu 4 tahun kumaha itu kumaha ieu padahal Ijrail rek keketrok naudzubillah Gusti mudah-mudahan disalametkeun urang sadayana amin husnul khotimah sok balik ka Allah balik ka Allah teh kumaha ya balik ka Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun secara syariat meureun pisah raga jeung badan dibawa kana pasaran minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra jig jasad makana tanah ari ruh rek ka mana
Ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ruh kudu ka Allah. Balikna iraha akang eta diimplementasikeunana secara syariat dielingan anu rek ngantungkeun dielingan sok Bapak eling ka Allah la ilaha Allahu Rabbi Allah jeung sabangsana. Tapi pandangan supisme balik teh ayeuna bagyeur. Balik ayeuna keur sehat, balik ayeuna keur geuring, balik ayeuna keur kaya, balik ayeuna keur miskin. Hate urang teu ngabalieur ti Allah, di dinya urang ngarasakeun manfaatna sehat, ngarasakeun manfaatna boga Allah. Keur miskin berlabuh ka Allah, keur sehat berlabuh ka Allah, keur kaya ge berlabuh ka Allah. Fa'lam annahu la ilaha balik. Setiap napas ieu nu kaluar ayeuna ibu moal balik deui nu kaluar teh teras bertebaran. Tapi lamun kolbunna eta napas kaluar teh kolbunna keur poho ka Allah, maka napas nu kaluar teh geuning kur ulin jeung angin malam, kur ulin jeung gelombang lautan, ulin jeung suara doma, suara sapi, suara hayam di alam mulki. Sedengkeun manusia teh kudu 4 lapisan ngaliwat, kudu tembus ka malakutiyah, kudu singkara sahatratus samawat, getaran ahli langit dalam jiwa manusia. Nu kumaha atuh akang ruhna anterkeun hudurul qalbi ma Allah, hadir hate eling ka Gusti Allah, maka ruhna badana mah bapa di Masjid Pancen, badana mah bapa di Pondopo Garut, badana mah bapa di kebon, tapi naon ajsaduhum fil ardi wa arwahuhum tahtal arsy. Badana mah di bumi, nah nuju macul, nah nuju di kebon, nah nuju di kantor, nah nuju di mana, mangga bertebaran mangga. Tapi wa arwahuhum tahtal arsy, tapi ruh nama di bawah naungan aras Allah. Bahkan langkung hoyong efektif pisan mah wa arwahuhum fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir, di sisi zat Allah anu maha kawasa. Mudah-mudahan yang jauh tak terhingga, padahal dekat tapi nabina teu aya tandingan sabab anjeuna pemilikna alimul ghaibi was syahada, milik anjeuna nu gaib jeung nu nampak sadayana kagungan anjeuna Allah la ilaha hiup. Maka nu ayeuna teu cinatan teu ari ubalas punten, permios teras amitan nepangan dak nu kagungan la ilaha illallah. Dina hate cacarita sareng Allah nu kawasa, tapi badan mah biasa gempungan jeung balarea. Nah teh mah dia lo suci sareng nu gaduhna. Tapi badan mangga balik ke pasar, balik ke kebon, mangga balik rapat, mangga balik ke kantor, mangga balik di pesawat, mangga balik di mobil. Tapi ruhnya sudah melekat, tak pisah dengan sang kekasihnya, sang Kholik pencipta semesta alam. Itulah Nur Muhammad. Dina Al-Barjanjingin ku bapak sok diawas. Now, wasumi'a fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala walabba. Ayahnya, kalimat itanya ayahnya. Wasumi'a serang paratus kakuping, sareng kakuping mangga. Pisul bihin nabiyyu di tulang rusuk Kangjeng Nabi. Di mana dalam kan? Di dalam tulang rusuk Kangjeng Nabi naon? Dzakarallah eling ka Gusti walabba sareng talbiyah. Eling dan tawajuh lambat teras talbiyah, mengharap menghadap kepadanya, ruhnya bebe kokoceakan sorangan. Maka bapak ibu, mungkin bapak dan ibu punya rahasia masing-masing, yang mungkin rahasia itu tidak bisa diceritakan kepada Fulan dan Tulan. Jeung rek naon pengarah nama-nama penyakit tos kamana bebeja tatkala ieu ka bingung bingung rek bebeja ka tetangga, bingung rek bebeja ka balad, bingung ka mana ka Allah anu alimul ghaibi wasyahadah. Yakinkeun insyaallah solusi datang. Akhirnya barokah salam sadayana amin bihaqqi la ilaha insyaallah.
Tatkala akhir hayat manusia sadayana gempur, pendengaran sudah tidak berfungsi, penglihatan sudah tidak berfungsi, kekuatan sudah tidak berfungsi, suruh Imam Ghazali 7 yang ada di dimensi manusia dicabut semuanya kecuali tinggal hayatnya dan ilmunya. Maka tatkala itu sudah tidak berfungsi, ada yang masih berfungsi, ruh dan qalbun, yang dihadapkan waktu Anda sehat, waktu Anda kuat, kemana dibawa diarahkannya. Maka tatkala Anda di waktu sehat, di waktu sakit, ruh itu tetap masih ada dalam jiwa Anda, maka aktifkan ruh Anda untuk mengingat Allah Sang Pencipta. Maka tatkala terakhir habis jam tayang, kontrak hidup habis, maka ruh itu bersama ingatan menuju hadirat Allah. Maka insya Allah sukses dunia, sukses akhirat. Amin. Balik kali irji ila rabbiki, mulang anjeun bang ka pangeran anjeun, mulang nage ulah ka gunung, ulah ka ruyu, ulah ka lain-lain ka pangeran anjeun bageus. Da anjeun mah biasa balik ka pangeran anjeun, balik. Ta eta teh malaikat Ijrail dina salah sawios kitab disaur ku hadirat Allah hakikatna. Ya Ijrail, rek anjeun nyarak jalmi itu lain berarti malaikat Ijrail dina hartos kirang kauningan datos dipasihan ku Allah durratun mirrah. Luar biasa calakanana. Maka hejo Ijrail merek nyalak pulan jeung pulan manya kade uktub ismi pandur ilahi, tulis ngaran kaula lalajokeun ka manehanana. Sabab ruh-ruh jalma nu mutaba'ah ka Rasulullah yang selalu mengingat Allah enggak mau dibawa sembarangan kemana dia. Nah, maka tatkala datang Ijrail mau dibawa kemana? Ada dialog suci dulu. Maka sur Ijrail iya timanan ti Allah, panghaturan ti Allah, alamat untuk kamu pulang ke anjeun uwi. Tatkala ruh bade dicana ku Ijrail secara prosedur kan antara Ijrail dengan tugasnya untuk mengambil ruh manusia, maka ruh manusia itu diistimewakan oleh Allah. Melesat duluan. Melesat duluan ruhnya sampai ke Malakutiyah. Ijrail masih di alam mulki, di alam nasut. Lalu melihat ruh sudah di malakut. Tatkala Ijrail terus menyusul, terbang lah cik bahasa. Maaf ya mah, ilustrasi ku syariatnya di luhur dongkap. Maka Ijrail sampai ke Malakutiyah, ruh jalma kumereb eling ka Allah, ruhnya sudah di Jabarutiyah. Tatkala melihat Ijrail, ruhnya sudah di sana, ruh hamba Allah yang sudah iman pada Allah, kelihatan oleh Ijrail, maka Ijrail pun terbang lagi meluncur. Maka sampailah Jabarutiyah. Tapi ruh manusia yang mendekat kepada Allah waktu di dunianya, maka ruh itu sudah di Lahutiyah. Udah di Jabarutiyah. Kalau menurut kitab Sirrul Asrar, malaikat Ijrail mau masuk lagi ke wilayah Lahutiyah. Terus mau kata enggak bisa Pak. Tapi ruh jalmi mukminin mukminat anu kumereb ka Allah sudah di Lahutiyah. Di mana Lahutiyah? Wilayah dimensi ketauhidan fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Tatkala Ijrail mau memaksa sampai ke sana, enggak bisa. Ijrail sadar enggak bisa. Karena apa? Lamun sur malaikat Jibril mah waktu Kanjeng Nabi Muhammad teras menuju dalamnya, maka Jibril dikantun. Tatkala Jibril dikantun, kenapa kamu tidak ikut kata Muhammad? Ayo ngiri kali itu. Muhammad, lamun maksa kaura sa ujung kuku ge hancur kaura. Itu kan umat Muhammad, sadayana umat muslimin muslimah anu eling ka Allah, anu salaras-salarasna eling. Teras dugi ka Lahutiyah udah. Karena diciptakannya Jibril, muqarrabin, malaikat karubin, seluruh malaikat dari nur Jabarutiyah. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu mutaba'ah ke Rasulullah karena nur yang diciptakan untuk manusia yang pengikut Muhammad Rasulullah SAW itu adalah dari nur Lahutiyah, yaitu dari min nuri jamali, dari jamalnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta mah bahasa nama secara bahasa syariat, makna nama insyaallah ahli sufi, ahli thariqah, ahli tauhid paham makna itu. Insyaallah itulah
Bahasa-bahasa itu adalah saking kayanya dalam dimensi Islam, ketinggian ilmu-ilmu Islam yang sangat dahsyat luar biasa. Mudah-mudahan urang sadayana diangkat umat mantena. Amin. Sakumaha pidawa Allah dina Al-Qur'an wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Nya kitu kami ngajadikeun anjeun hayy umat Muhammad, umat Islam, umat adil dalam kitab tafsir Misbah, umat penengah, umat pilihan, umat istimewa. Sabab anjeun diciptakeun sebagai umat Muhammad untuk menjawab, menjadi saksi kebenaran Nabi Nuh memberikan risalah Allah, memberikan Nabi Idris memberikan risalah agama Allah. Semua Nabi yang 124.000 engkau jawab wahai umat Muhammad. Jadi luar biasa Bapak Ibu sadayana. Wa yakuna rasulu alaikum syahida. Sarengkan jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasul Allah keur jadi saksi keur aranjeun. Buat jadi saksi keur aranjeun. Mudah-mudahan Nabi Nuh oge jaga bakal ngajawabna Bapa dijantenkeun saksi. Tatkala perdebatan Nabi Nuh, hei Nuh saur Allah, bener anjeun geus nepikeun risalah kaula. Sur Nabi Nuh, kantenan ya Rabbi, labbaika ya Rabb, atos abdi ngadagu. Terus Allah naros ka umat Nabi Nuh, benarkah Nuh telah menyampaikan risalah kepada anda wahai kaum Nabi Nuh? Kumaha sur kaumna dan bagana teu milu ma'atana minadirin teu kantos Rasul aya hiji utusan, aya hiji jalmi anu ngelingan abdi teu aya ya Rasulullah. Terus gitu lamina sanes berarti Allah teu uninga atawa Rasul Nabi Nuh teu dimaksud sanesnya ieu mah taklim ti marantena kami umat Nabi Muhammad saking dimuliakeun umat Nabi Muhammad. Kumaha akhir Allah ka Nabi Nuh ma yashhadu laka sahan jadi saksi keur anjeun hei Nabi Nuh. Kumaha sur Nabi Nuh walarna Muhammadun wa ummatuh. Kangjeng Nabi Muhammad sareng umatna Kangjeng Nabi Muhammad. Muhammadun sayyidun kaulaini wasaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami. Ulang sareng ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'ah. Muhammad teh dunungan bangsa ajam sareng Arabna. Muhammad teh dunungan bangsa jin jeung manusana. Muhammad teh dunungan dunya sareng akhiratna. Muhammad teh dunungan jalmi anu imanna. Ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana Mama ya wasi'al karomi. Kirang langkung hapunten kasuhun ka dieu mami silaturahmi hapunten nya ka bapak-bapak ibu-ibu sadayana kalayan ka Pak Kiai hapunten tebih tina kautamian alah pilih ngapruk itu ieu nama nenda tawakufna. Mudah-mudahan Pak Kiai di dieu sing tambih-tambih barokah sehatna, barokah santrina, barokah perjuangan mulyana, barokah rezekina, barokah salamet dunya sareng akhiratna. Miwah Pak Camat, Pak Kapolsek sadayana we mudah-mudahan ieu ti anggota kepolisian ti Garut sadayana reng-rengan para tokoh terkemuka, para santri-santriyin, santriat sadayana mudah-mudahan kalayan mugi Allah maparingkeun ka abdi sadayana ieu. Mudah-mudahan ayeuna tos ditepangkeun di dunia ieu, muga Gusti jaga urang ditepangkeun, disarengkeun, diriungkeun di surga manten. Dan Allah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.